ngaruksak nyeun we nagara di jero nagara tapi ngajedog we di Indonesia. Bagi jujur mah Jokowi bener dibela, Jokowi teu bener nya sarua we. Dilawan, sum salat teu salat. Boga duit teu zakat. Sum puasa tara puasa, teteh teu terapkeun hukum Allah. Kafir duloh. Jalana merecet hayang katingali. Tuangan Rasul diganjal ku batu, masya Allah. Tapi tingali, jujur mah nyarita etana, tos etama geus puguh, tuloba nu ceurik da geus kabayangnya. Emang aing nyaritakeun Rasulullah mah da mal aing kuat ku Cipanon, bener teu? Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukang son hiji angkat kontrol. Kontrol make R kade. Kontrolna angkata. Nu kadua leungitkeun ehona. Tah kitu. Nu katilu turunkeun basna. Tah nu kaopat taekeun treblena. Treblena. Tek tuh jelas. Jelas tadi jelas ayeuna. Nah, nu penting ngaji mah jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Abah pimpinan pesantren Nonite Miftahul Ulum Bahit Sobat Simkuring Nudipi hormat Simkuring teh geus 2 tahun tara ngaji tara ceramah da geus gantung mik. Ayeuna mah hoream naek di panggung teh na ngurus santri we di pasantren. Ieu mah dumeh ka bahit sok ngirim belum. Sok ngirim tutu, sok ngirim tamakan, sok ngirim lauk emas. Ih, pokoknya nama ngiriman we, pek teh tungtung nama nitah ngaji. Pinter carana teh. Sagera dikirimkeun atuh kalau tamakang-tamakang dikirimkeun. Cek pamajikan teh bageur si Abah teh nya bageur. Eh tungtung nanita ngaji. Masih geus ngaji ge aya narek nguseup uing mah. Kitu. Nah, Pak Jujun meresep nguseup atuh keun bae da ngalalau kitu kan deket cerik mang era-era nguseup we nu lama nguseup tapi ka poho ngurus pamajikan bari budak menta jajan teu boga ari keur meuli eupan disepelapkeun dina bah dina kopea ayeuna teu umul-umul meuni kieu ni buku kumul teh kieu leuwih pamajikan can pernah diteuteup tapi ka protes
bisa perkawin sanajan pernah abdi ditetep ku akang si akang ningalin netep ku kumul ajek salengan atuh sia na bae kikieu anjing gak kumul. Bingah sim kuring teninggal jamaah Miftahul Ulum sakieu seueur sok sanajan heueuh nya kitu teh anger we nini-nini wungkul matak gering kana panon. Kacamata teteh gara-gara nini-nini itu diharap. Tapi luar biasa, cacak-cacak geus karolot giro kana ngajina karuat. Laleumpang jauh, aya nu papa, aya nu kana motor, nu kana delman aya, aya nu tebih papa, nu pang tebih na papa, tate-tate pangloba na ganjaranana. Naon sabana panglobana kalengkahan tanehna. Abdi mah kana motor leuwih loba nu kana motor mah. Sabab eueuh taneuh nu kaliwat katincak kabeh. Batak lamun lek ka pangajian hayang loba ganjaran tumpak toronton. Meh bana dalapan. Mugia sumping na sadaya nu kadieu nu papa nu ngadeg tu teu bagian karcis itu bagian tempat teuing telat datang na eceuk keun bae nangtung cangkeuna seung beuki loba ganjaran. Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sawe jaman nu ngaluar ngalengkahkeun dampal sukuna ngayunkeun dua dampal leungeuna ngagandong tonggong bawa awakna indit ka pangajian ka majlis ilmu maka aya di jalan Allah tepi kabalik. Jadi ibu lamun maot di dieu maotna aya di jalan Allah mangga diserek maot pek. Oh nyantong atuh si tarang yang umur pada umur mah bener sih ga eceh cek eceh sih ngomongnya akang weh lah umur mah teu bisa nangtukeun idza jaa ajalum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun teu bisa diakhirkeun teu bisa diawalkeun bisa eceh ti heula mah abdi paneuri atau bisa dibalikeun ku Allah abdi paneuri eceh ti heula. Geus keun bae. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Maot mah panto. Hayang ka surga? Hayang maot. Atuh urang ka surga kumamung Pak Ehmad. Pan kudu aya pantona. Jadi ulah sieun maot, tapi siapkeun diri keur mawa bekal waktu dicabut nyawa ku Allah. Salah sahijina ngaji poe ayeuna. Pan ieu teh ngaji teh kita tadi resep maca shalawatullah kita tadi cing rek nanya ka euceuh aya parentah anu ku Allah dititahkeun ka urang Cipeucang ka urang Cisitu dititahkeun ku Allah bari Allah ge migawe. Pan rata-rata mah parentah Allah teh dititahkeun ka urang bari Allah na mah teu midamel salat nah Allah mah teu salat zakat Allah mah teu zakat. Ya mah nitah ka jelema bari Allah ge migawe naon tah? Ta eta salat. Salawat, salawat mah perkara nu nya dititahkeun nya anjeunna didamel. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sanyana Allah jeung para malaikat teh maca salawat ka Kangjeng karek ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi karek kurang ditita maka naon aja jelema teu beki shalawat eh sia maca Quran teh juring sok aya wae jelema sok aya wae panehna mah usum nu teu pararuguh teh eh pertanyaanna teh tong aneh-aneh mending hukum Allah mending Pancasila. Pertanyaan kitu mah da lain pertanyaan naon tanya pasti kabeh jawabanna hukum Allah. Da salah nanyana ge. Lamun wasan jeung mauzunna mah teu pas kitu pan. Pala mah jeung Nasoro atuh. Tadi eta teh teu ngarti. Lamun jaman nya ngajuk tuntunan mending hukum Allah mending hukum tagut.
hukum Allah Tuhan. Naon ayeuna hukumna ayeuna? Geung ngaruksak nyeun we nagara di jero nagara, tapi ngajedog gue di Indonesia. Terus saya kudu dibeat deui urang teh sok beat. Mane can beat? Mane isu asup Islam iraha? Sanu ngabeatna? Mane Islam turunan? Berarti mane can asup Islam? Mane kudu asup Islam? Dibeat mane? Pertanyaanna teu aya sia, titah saha ngabeat? Saha anu nitah mane ngabeat? Boga hak ti mana mane ngabeat? Murek sarua nama dibalikeun pan kitu bener teu? Ayeuna teh keur usum di urang teh nu kitu teh bener. Padahal urang teh pan syahadat teh unggal poe. Unggal poe salat asyhadu an la ilaha taat ka Allah disebutan ajur asup ajaran Islam gara-gara can beat. Geus se beat ka manehna. Tungtungna teh dianggap pe guru, unggal bulan dipenta upeti. Dipentan iuran. Tungtungna mah hayang beunghar we sia. Astagfirullahalazim. Ayeuna teh keur usum, ayeuna teh para juri nyiliwuri teh ka dieu ka ditu. Na Qur'anna ge wa malam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Tapi aya deui ulaika humul fasiqun. Aya deui ulaika humul munafiqun. Tilu ayatna ge. Sajama tu tenanu tenarapkeun hukum Allah maka kafir, maka fasik, maka munafik. Berarti beda, ari kafir jeung fasik jeung munafik sarua teu. Beda. Teu kabeja anu nerapkeun hukum Allah kafir. Dan ayatna ge aya nu fasik, aya nu munafik, aya nu kafir. Jeung na Qur'an ge waman man ari mah teh sia. Tah ieu man teh taman man man tamang duloh balad aing di sakola. Man, lamun duloh teu nerapkeun hukum Allah na diri duloh, usum salat teu salat. Boga duit teu zakat. Usum puasa tara puasa, eta teu nerapkeun hukum Allah. Kafir duloh. Tah, engke ka hareup lamun dulohna geus bener nerapkeun ajaran Allah. Lamun ieu geus bener, ieu geus bener, ieu geus bener, engke mah hayang jadi ajaran Islamna kuat jadi sebuah pemerintahan mah engke na ge bakal secara tidak langsung bakal jadi ieu mah lain atuh da. Panukur ngaco we nu aya tungtungna nuduh pamarentah-pamarentah togut. Mun kitu pajujur pendukung Jokowi asarua. Teu satuju we ge satuju aya nu henteu ka Jokowi. Padina ge wawuh teu aing mah ka Jokowi. Kamari uing dipanggil Jokowi uing teu ngareret. Kamari dipanggil Jokowi uing teu ngareret. Da jelema lain Jokowi aing mah jujun-jujun ae di. Bagi jujun mah Jokowi bener dibela Jokowi teu bener nya sarua we. Dilawan ku omongan di panggung sebagai mubalik. Dina teu ku omongan tindakan madalin pamarentah teu bisa paliyama fal yughayyir bi yadi au bi lisani au bi qalbi minimal hate teu satuju. Ya mun ngomong kieu teh pendukung Jokowi ngomong teh lain. Pendukung Jokowi naon sih? Di mana lain pendukung Jokowi gitu. Ya ini mah presiden mana saha? Presiden mana saha? Atuh mana ganti presiden mana Prabowo balik. Maksud pajujun ieu masyarakat tong dikacaukeun we kunu kitu. Ajak taat we jiga ku baahid. Diajak ngaji supaya bener. Nini mah tong maca kitab jiga tadi doroba ya dribula. Rada rieut nini mah geus rada teu kaharti dah daroy dah diru dah diran. Keun eta mah baru dak leutik we. Nini mah diajar rukun salat sabaraha hiji. Kuma prak-prakan salat teh? Menta kitu we ka baahid teh ngaji eta we. Rukun salat teh di mana? Kuma carana? Sabab rukun lamun leungit hiji teu jadi salatna. Wudu pek diajak praktek wudu we di dieu teh dimintahul ulum teh. Da can karuhan balener wuduna ku kolotna ge ku salakina can karuhan dicita wudu di saat doris wuduna pernah ti sapra kawin di wuduna ditingali di latih ku salaki. Heeh pan ka nyaoan ku aing salaki sia mah pan ka kana ngagusur wae urung.
Pan kudu nama dibuka heula pamajikan teh Nyai, da akang teh salaki maneh. Hayu wudu heula yuk, hayang ningali akang wudu Nyai, da Nyai mah tanggung jawab akang. Akang salah mah wudu Nyai teu meunang tanggung jawaban di hareupeun Allah. Palobah Nyai anu salah wudu mah akang bagean pertanggung jawaban. Sieun akang teh Nyai can bener wudu. Yuk urang wudu, pek ditempo wuduna teh bener atawa henteu. Cina bener wudu teh emang gampang wudu teh. Idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Gitu lah ya. Lamun codah erek sholat maka kumah benget, kumah lengan tepi kana si usap sirah. Ngumah yang usap sarwa beda tuh bahasa nage ayah igsilu ayah imsahu entah teh kudu dipraktekan kumah imsah kumah igsil panmaran kudu ayah guru nah ilal marofiq tepi kana si ilal marofiq mah berarti tepi kana siku berarti di mimitiana tina naon tina dampale cing lamun wudu dina keran hayo tina siku dikucurkeun bener henteu tah eta teh lain perkara gampang diajar nu kitu we urang mah ditarima salat lamun wuduna teu bener ditarima salat mah moal itu makana sok singgara tol ngaos teh nya lengkahkeun suku ka pangajian menta izin tapi ka salaki balik ngaji praktekeun balik ngaji na ka salakina ulah ngaji sering ka salaki baeun wae cik salakina siang ngaji tapi ka Cipeucang sajauh-jauh di Ancol bisa da hurip ka Cipeucang bari balik ka aing kitu wae mana hasilnya teh jurig pamadan kitu cik salaki teh. Tapi mun ka salaki teh pan wangi mani ti heula ai subuh teh mani teh ti heula ai peuting teh mani geus meunang wangi sanga kasur meunang disemprotan salaki asup teh geus wangi pek tawaran kumaneh teh abade tuang heula abade tunggang heula sena aa tuang heula kitu pan bilih bade ngalaksanakeun pasunahan abdi tos siap kitu ye malin mah malam Jumat capek malam Jumat mah malam Jumat capek teu ngarasakeun jadi awewe teh capek teu baleng hasil ngaji ti mana eta ari ngaji rajin ika salaki kitu moal ngameus eta moal ngameus seungit mah surga moal eta tawe salaki hayu ah tawisan barara de yeuh pasok itu eceu tara ngasa laki maneh mah ka salakina da kana duit wae teh beungeut-beungeut tiud wae ibu kade bawang hasil ngaji ceuk baahid teh ngadongeng ulah sok jadi jelema tukang bo ari bohong teh dorak doraka ari bohong teh ibu sok bohong tara lamun nyeuseuh calana salaki ngodok saku aya duit 5.000 10.000 sok bebeja tara coba kemarin oce sok arisan osok lamun arisan can mayar sok bebeja ka salaki pamenta duit keur maya arisan osok mun arisana meunang sok bebeja tara cek aing oge coba diajar ayeuna mah praktekeun we keun tawakan ngaji akhlak Rasulullah dan Rasulullah teh ngajarkeun awewe teh bangke ngajar bahasa eutik ka paneuri pantara dalila ngajina tenang we geus 2 tahun teu ngaji ayeuna ngaji disakalikeun gue 4 jam ayeuna bosan moal
pasti kan ngawadul pisan ieu mah kaciri. Cek bae air ge tadi geus rada bararau. Tadi sareungit ayeuna mah geus rada panas. Bau sawios. Sok ayeuna mah dipraktekeun saeutik-eutikeun. Gitu. Jadi Siti Aisyah, Siti Aisyah. Jadi Siti Khadijah, Siti Khadijah kasalaki. Ieu ngaji teh lobang da loba awewe ada di pola lakina teh eueuh atuh hiji dua. Tak ngomong awewe we. Kudu pika alus, kudu pika resepeun salaki. Inna dzarta ilaiha sarrat ka. Ngageulis teh keur salaki tawedak teh. Pake keur salaki. MS Glow pra ieu mah moal mah ka MS Glow jauh teuing di dieu mah. Seger snow. Seger snow. Harap cap dua anting. Hargana sabaraha we? 3.500. Cek ustad we, cap dua anting hargana 3.500 sopang meulikeun setan. Aduh ya Allah, keur salaki eta teh. Teu jaman ayeuna main mah ka MS Glow atuh ayeuna mah. Tapi da mahal. Dibayar mahal ge da alus. Pokoknya cap dua anti. Larek nono ge pokoknya bagjakeun salaki. Hasil ngaji teh kudu leuwih sarolehah. Hasil ngaji teh kudu leuwih saroleh. Salehah. Nyangu teu kudu moal, teu kudu loba sacukupna sesuaikeun jeung kamampuan salaki. Kade, ulah gara-gara hayang nyuguhan salaki alus da cek ajengan kudu nyuguhan salaki alus, kudu alus eueuh duit nginyeum ka MBK. Unggal poe janji saya berjanji. Nah rada seuri bae aya pelakuna di dieu. Aya eueuh? Jujur saya jawab aya eueuh? Kan sugan edahannya lagi osok MBK beki metani atuh Pak Jujun atuh da eca mah boga teu boga duit Pak Jujun bapa loba duit atuh Pak Jujun mah gampang eca korek-korek sok mata kitu geus nya ngeuyeum we ari eca ce ece ada rezeki di teangan atau dijemput dijemput tegas saya rezeki masing-masing. Kolot urang zaman breto zaman breto zaman baheula kolot urang pun biang baheula pun bapak macul wui macul teh ngan sumping disambel abade angkat didoakan muli dijemput dijemput teh dibuka pantona capek pak dibuka rebigna teh hayang mama teh aya rencana ya belut aya belut jeung belut teh baheula hirup calageun hebat ya budakna ge geuning genut tingali awakna tingali beuteungna bunga kembung di tengah ya teh beuteung belut belut sawah baheula tutut coba jaman baheula ngawapan budak jeung naon we saya aya tapi pinuku doa ayeuna mah sagala diayakeun meunang ti MBK paingan araredan kalakuan budakna ge jadi paraban ku duit haram ku manehna manehan nog inget we baheula nog meri pasok aya nu ngangon meri da abdi mah di sawah nu ayeuna jeung pasantren sawah imah teh menyengang dua nog meri disalabarkeun tadi meri saya meri Mang Mimin cenah salabarkeun ieu ka Mang Mimin. Mang Mimin ieu nog pilih ieu pilih teu halal tadi mang awe nyimas kamu nyimas geus dikitukeun kare halal mata kudu sabab halal mangaruhan kana hirupna ibu-ibu ayeuna barang haram dihakan dibikeun ka budak bapana ngajar dog di sarua aing geus leungkeun pamajikan meuli ka MBK dilulu ku aing amit amit dosa sia teh omong atuh Pak Jujun data cukup kan ngomong kalau ngomong ka data cukup atuh Pak Jujun penghasilan ti salaki teh cukup cing rek nanya ka urang si situ ari anu boga cukup saha nah atuh tu geuning loba jelema beungar teh cukup ngabangsa teh ngagaro
garong lagi itu. Koruptor kata loba duit, dah cukup. Dah cukup pati Gusti. Nyukupkeun mah Gusti Allah. Cukup ti Allah. Nah jadi nyebut teu cukup pilaan Allah. Teh itu loba nu kitu yeuh omong ka ibu-ibu ya. Mangpang loba ibu-ibu ngajina mah beres ti deui areureun. Ka embekana. Geuleuh aing. Katingali ku aing beungeut embeka. Banyak ku ditunjukkan ku aing ya. Istighfar, maneh mere barang haram ka anak. Daging anak dijieun tina barang haram. Kullah minna batamila haram fannaru aulabi. Nabi Muhammad mah tapi ka lapar diganjal patuanganna. Teu ngadahar barang haram, mentak haram. Hiji saat Rasulullah menuju teu damang. Gogoromokan Rasulullah khutbah di luhur mimbar. Bari nyarios kieu dawuh Rasul. Kuring geus nyampaikeun amanat ti Allah kabeh agama ti Allah. Bener? Leres. Geus tepi kabeh? Geus. Gusti saksian ku Gusti abdi tos nepikeun kabeh risalah ka masyarakat, ka umat. Ayana kuring rek nanya bisi aya anu boga hutang ka kuring, sok ayana bebeja kabeh. Bebeja ayana bisa boga hutang duit rek dibayar ku kuring. Bisa boga hutang naon wae rek dibayar ku kuring. Ngacung saurang jelema ukasah. Abdi ya Rasul, kabeh sahabat balik dari Eno mane? Cicing. Waktos abdi da perang Uhud nuju kafir keneh, Rasul nuju jadi panglima perang, Rasul kantos mecut awak abdi. Awak abdi dipecut ku Rasul. Ayeuna abdi bade males ka Rasul, hoyong mecut badan Rasul. Eta kabeh sahabat ngamuk. Torojol Abu Bakar pecut teh aing ukasah. Tong mecut Rasul jabagring. Dawuh Nabi Muhammad, cicing Abu Bakar, Abu Bakar, urusan-urusan kami jeung ukasah. Nangtung Umar, Umar beuki galak. Goblok sia teh. Man Umar bin Khattab mah terkenal. Mun dikitu kan di tempat sebagainya mah kitu. Goblok sia teh. Setan baleg si babu ku aing anjing. Begitu meureun mudak aya nama. Heu meureun kitu mudak aya nama pan Umar bin Khattab mah preman baheula na ge. Sia daripada ka Nabi jeung aing we sok aing pecut ku sia. Sok aing cicing Umar. Cicing urusan kami jeung Ukasa. Naik deui Sayyidina Utsman lemah lembut. Ukasa. Ulah kitu atuh hawatos ka Rasul. Sok we ka abdi Sayyidina Utsman pan lemah lembut. Kumaha sahabat Nabi Muhammad cacing Utsman, urusan kami jeung Ukasa. Nangtung deui Sayyidina Ali. Ali sia ngajago, da sarua pan eta mah pemuda gagah. Sia Nabi teh keur gering sia teh make otak teu. Aing ya sok. Boro-boro sakali dipecut 100 kali pecut aing. Cicing Ali, urusan kami jeung Ukasa. Geus tepi kabeh. Sok Ukasa. Sok teh yang cokot pecutna ka imah dicana. Pecut nusok dianggo ku Rasul. Saur Siti Fatimah putrina, kamu naon ieu pecut? Kamu pecut Kangjeng Rasul. Itu aya jami canyuhunkeun. Dipet bade mecut Rasul, bade balas dendam waktos anjeunna dipecut. Ya Allah, nah cenah meni kitu-kitu teh ingat tuh jami teh cana. Dugi teh ka dinya pasikeun. Cek Ukasah teh geus nyepeng pecut. Waktu sorsu atu Rasul di luhur mimar sabdi kabok mecut na kedah dihana. Turun Sayyidina Rasul teh ka hana. Ku Rasul waktu abdi dipecut ku Rasul abdi nuju dibuligir. Ayeuna ge Rasul kedah dibuligir supados sami dibuligir. Begitu dibuligir Kangjeng Rasul ternyata bodas badana patuanganna diganyel ku batu. Dibanyel ditarik dibalik ku batu berarti Rasul nuju lapar. Coba Rasul mah mending lapar daripada ngada barang haram. Ya teruskeun dongengna. Tapi dicepucut-pucutna teruskeun tong. Ya kan nyaritakeun masalah beuteung diganyal sabenerna mah nyangkeunya ingetan. Akhirna kumaha? Begitu Rasul tos dibuligir, eta pecut dipiceun dialungkeun ku kasah, gabruk ku kasah ngarangkul. Nangis dina pelukan Rasulullah dina badan Rasul. Ya Rasul, mana mungkin abdi badan nyeng mecut Kangjeng Rasul. Mana
mana mungkin abdi sebagai jaminu cinta ka Rasul, mecut ka Rasul, ka junjunan abdi. Abdi hoyong nyium badan Rasul, mari abdi kantos nguping dadahu Rasul. Sajalma nu antal kulitna jeung kami dahu Rasul, maka bakal lepas tina sieun neraka. Abdi teh hoyong nangkep Rasul, tiga lentoran eta badan Rasulullah ku ukasah. Tungtungna dahu Rasulullah, ukasah ahli surga. Rasa terus gitu masa ada sahabat nyuman badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tingali jujur mah nyarita etana tos eta mah geus puguh, tuloba nu ceurik teh geus kabayangnya. Mah aya nyaritakeun Rasulullah mah da mah aya nu kuat ku cipanon, bener teu? Kecuali nu teu hate. Nah, naon atuh Rasulullah hebatna? Bener teu? Matak mun urang muludan rajin rajaban nya naon eta mah teu? Aita jeung akhlakna dipraktekeun mah rek iraha praktekeunana. Muludan rajin, tapi ningali tetangganya nih emah nyiri sirah kene. Ningali tetangga beli kulkas ngejedut kene. Ningali tetangga beli mobil jedut ngejedut. Ningali tetangga beli motor jedut. Ningali tetangga beli mobil 12 kali ngejedut ngejedut jedut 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 jedut. Tungtu no tetangga bengar sih ame jedudan. Pernah ya nukitu di belah di tumah. Mau ayana di dario saware. Aing ngaji teh pan bari nenyoleungeun batur. Masna Masna aduh. Balik ka imah ngamuk ka salaki. Tuh, cenani Masna tadi. Geus nambah deui we kanan kanan kanon ka duka ka tahu kenca. Coba gengge alah aing beki panase bapana. Iraha tumulikeun emas. Ari sia rek ngaji rek pamer emas. Ah teu da aing era teu temeng cincin hiji jajan mah. Atuh manyuk tuh. Ka Garut geulis. Akhirnya nginyeung ka MBK. Astagfirullahaladzim. Eta mah make emas tina MBK eta. Doraka we saumur-umur. Amit. Ieu mah ulah diturutan ibu-ibu di ditu, di ditu. Eta mah ibu-ibu di belah ditu. Tetangga beli mobil nyeri huntu, tetangga ima nyeri sirah, tetangga beli parabola, beli paramek, tetangga tumpak mobil alus, tumpak abula. Ya, umat Muhammad mah tetangga bunga-bunga, tetangga sedih-sedih, tetangga gering penghela dan ngalongok, sagala dibawa, siga hadi akhir. Uing gering sagala dibawa, abah palai naon, abah palai naon. Hayang cageur cing sanes abdi memuhun uyung doa. Palai naon abah seneng tamakan, seneng bang mawakeun tamakan kitu umat Muhammad mah. Cuma lain ngaku umat Muhammad salawat rajin. Di tetangga beli emas langsung jemedun. Ulahnya diajar panas tiris ningali batu rumah jute. Kunaon mah panas tiris itu sih itu beli mobil. Astagfirullahaladzim. Rasul mandungi kaki itu lapar daripada barang penta, daripada mangga barang haram menta ge pada mun nyarita ka sahabat. Sahabat kuring teu boga beas. Wuh, meureun teu Utsman mere meureun 8 ton. Terkenal beungharna Utsman. Rasulma ngaganya patuangan terbukti ketika acungna dibuka hari waktu sukasya patuangan Rasul diganjal ku batu. Masya Allah, ayo ayah di dia nuk itu apa ayah yang lapar sok ngaganyal beteng para ngaganyal ku sampe sama gehu majaten namanya ngaganyal tos tuang namanya ngaganyal saya tadi lontong 10 ngaganyal ku lontong 10 majaten tuh ya nyaritakeun akhlak Rasul mah aduh komo lamun nyarios akhlak Rasul anu ditataanna Quran mah Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wah. Komo eta mah Nabi mah ka kafir keras lain kasar keras cek Abu Jahal teh Abu Lahab Abu Qasab Muhammad ah bulan jena urang jeng umat urang rek nyembah pangeran maneh bulan hareup maneh jeng umat maneh nyembah pangeran urang tak
tegas lah kum din hukum waliyadin. Agama anjen ker anjen, agama kami ker kami. Kita asyidda alal kufar. Turutan ku orang Cipecang, orang Cisitu. Ker nonton ku menangis. Membayangkan betapa sejamnya diriku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jepret pareman, buru wudu. Gitu. Thank you. Berungkat Siti. Nonton itu balik. Buru. Ada orang mau umat Muhammad. Asyidda ala kufar. Kret, buka budak. Gede. Ibu pakai jilbab. Ibu dah kes balik. Jangan pakai jilbab. Toel. Jilbab. Bawa belikan. Bawa pakai. Emung mah. Pakai. Gitu umat Muhammad mah eta teh asyidda alal kufar. Da kafir mah teu waranieun ka dieu. Aya kitu kafir ka dieu. Wani kitu kafir nyerek ngaji. Meureun teh beak mah dibabad bener. Wani kafir nyerek ka masigit. Mal waniun tapi masigit karena rosong, kafir seserian. Alhamdulillah. Cisitu kosong. Mula baru kosong. Cijame kosong. Sukawening kosong. Aing mah teu sieun masjid loba. Nu penting kosong we. Kafir teh kitu. Tapi mun Allahu Akbar, Allahu Akbar, breng. Tiba-tiba budak ngora. Pikan nini, pikan aki-aki. Tukar-tukar geus tokroh-tokroh. Kitu. Pan aing mah lain nu ka masjid teh aki-aki. Wungkul ada geus tiga ngap-ngapan rek pae harita. Hayalah. Oh ya. Ayo lol polo. Astagfirullahaladzim. Eh, buat kalung. Moal di dieu mah moal budak ngora. Ngora lus. Aki-aki kumaha di tukang. Hayang adan pek. Minimal komat, aya nu sok komat di ditutu tatangga uwi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Syahadu la ilaha illallah. Syahadu Muhammadar Rasulullah. Hayalah salah, hayalah falah. Cek aing jiga amek-amek ka tuh. Kurang mana? Mau di dalam kota. Diri yang apal seorang si kacang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Pasti tak aki-akinya. Aki-aki. Enggak abah teh udah aki-aki berarti. Sok adenge urang ai subuh. Jadi nu dongengkeun ku urang dina ceramah teh pek teh tatangga wungkul. Masya Allah, berarti lo bang kene tantang. Omeanen, terus non tantang tantangan teh omeanen. Mana i bantosan ku ibunya, i bantos ngawas maina toilet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bapak ke masjid. Ya, bentuk ke masjid mah di pasiandi ku mama. Da mama mah alim, bobo jeng bagong. Non, i mana? Eh, ari bapak, nu tara sholat mah bagong. Nutara sholat mah anjing, darajatna sore jeung anjing jeung bagong. Manya abdi kudu sare jeung bagong. Kitu, mangga bagong geura sholat. Kitu. Pan kitu Nabi mah asyidda alal kufar, kakapiran teh dilawan ku Nabi. Ya, jilbab kedah rapi, sing buning. Ya, orat kedah katutup ulah beungeut enan buukna bekesirahna dibengke bajuna siga leupeut calana berecet hayang katingali aing hayang tuh teh ngadeg eta sirana di bengket bajuna kuas lebet calana merecet ayang ketingali
Aduh, hai. Jilbab. Saya jilbab jilbab putih lambang kesucian lembut penuh teguh pendirian di balik jilbabmu ada jiwa yang takwa di balik senyummu tersimpan masa depan cerah og berkibar jilbab gitu di setiap iya iya di jilbabnya terus-terusan dia iya terus-terusan di jilbab yang tak aku manja mandi di jilbab maksud jilbab meni gaya terus-terusan jilbab terus jadi mandinya di jilbab reksanya di jilbab yang salahnya di jilbab. Maksudnya begitu keluar di bumi sanes mahram tutup oratku hanya untuk suamiku gitu kalau depan suami buka silakan papa mau yang mana orang lain haram melihat selain wajah dan tangan saya ya gitu patu menang ningali ieu abdi mana tutupan jilbabna kahanapkeun supados dadana henteu si kemeh teh senong nonton tinju. Laras sih emang serius pergi seribu ibu ya gitu. Tapi kan nyeritakan ya ini tekan nyeritakan muludan gitu kan. Ngan sapo poe abdi mah nyaritana moal luhur-luhur abdi mah ngomong teh luhur. Tadi abdi nyeritakan ukasah Rasulullah ku. Supaya urang geus nyokot pelajaran. Puasa atuh daripada ngahakan barang haram. Tak naon sih teu boga duit salaki blak misalnya keur pandemi. Atuh boro-boro euceu ayeuna mah pandemi mah. Artis wae Charlie Van Houten ayeuna mah Charlie pandemi. Sarua ayeuna mah pandemi. Ti mimiti kiai loba nu ngagagalkeun, dai kuring mah geus geus teu tara narima onangan. Ngaromong Kang, abdi rek ngaji sawal nu ngagagalkeun atuh, ampun ta ieu tah. Bade ngagagalkeun cenah ieu Kang. Abdi ebah cenah abah abdi, tapi teu saleh. Yeuh pandemi teu meunang izin cenah kitu. Lah sing sabar we tenang. Nu penting mah hirup kene. Teu parae ieu pandemi teh ku si juri corona teh teu parae. Sareuri kene ieu. Lalintuh kene ieu. Bahkan zumba oge pan rajin hayang ngeulitikan awak lah ieu. Coba. Tah jadi cukup teh nu ti saha? Cukup teh ti saha? Teu meunang ngomong teh cukup. Kalau urang baheula cukup wae geuni. Nah, urang teh cukup wae. Teu nu beunghar carukup teh. Ceuk saha? Duitna loba. Mobilna Honda, HP-na Nokia. Ha? Salakina kawin deui ka budak SMA. Budak tatangga. Dibawa ka imahna. Ha? Hayang gitu Alina maksudnya ngomong di canu nah panas jawab emang jawab serius emang di tangan kananku ada madu di tangan kiriku ada racun ibu bade milih mana hebat otakan mana mending di madu mending di racun di madu mung di racun mung pokoknya ibu mah solehah bojot carogena ge moal kasasa abdi ge hiji hiji si majar juju nyandung tata fitnah dengekeun uing hiji demi Allah hiji mah pamajikan hiji pam
majikan teh hiji. Abdi mah hiji cekak ngan hiji-hiji na Ibu Nelly Iswayati. Oream aing hayang dua teh aya. Sieun botak aing. Geus bukuisan soalna mah geus bukuisan. Babaturan uing nyandung botak. Tapi saya huisan. Kilir kan kolot. Dicabutan hidungna. Jika budak korak. Kilir kan ngora, dicabutan wisna. Jika kolot, peak botak. Jaba daharna di warteg wae. Datang kanu kolot, sugan teh moal ka dieu cenah boro teh nyangu. Datang anu ngora meneh teh moal ka dieu boro teh nyangu. Teu mah mah gabung pamajikan dua bareng akan di warteg. Hiji wae sudah satu saja. Saya sudah berjanji pada istri saya demi Allah. Sumpahna ge demi Allah, demi Allah, ayah tidak akan tergoda oleh nenek-nenek.